kana ieu. Oh gitu. Oh. Oh, di dieu nya. Oh, bener. Bener bisa kieu. Jadi di dieu. Mana mah bisa ya sulap. Ieu keluarkeun hese tuh. Keluarkeun kok. Tuh. Nah, bisa nya. Aing segala digulik. Oh, katuh. Cing kumaha? Tuh. Oh, oh. Tuh. Allah. Se. Aing. Tuh. Heeh. Ayo saya kan. Itu tuh, tinggal itu. Allah bener ngageduk. Tuh. Ngageduk. Tuh, ngageduk tuh. Tuh, ngageduk. Tuh, ana jadi bisa abrus itu kan. Se. Allah. Jadi juga padahal terlepas ya. Terlepas. Nya. Tuh. Keluarkeun deui. Se. Tuh. Nya. Oh, bisa gitu. Orangnya bisa tuh tinggali pusing. Ah, cing. Tingali. Ieu nu anu di luhur ieu nya pasang hirup. Nya. Alah, cing deui cing. Aya aneh tam. Aya aneh tam. Aya aneh. Alah, bener. Aya aneh tam. Eta kitu bisa kitu. Cing deui urang. Tingali. Bisa suaminya. Ah, bisa bener. Kumaha sok? Kumaha? Ah, siapa? Ngaco. Kumaha bisa kitu? Aya jam aya Aku udah sembarangan. Kira-kira kumaha bisa sembarangan. Disebutna teh kolot baheula mah jang jawokan. Oh, bisa nya gitu nah. Kan kudu apal. Kudu apal. Sakali diomongkeun langsung kudu apal. Kudu apal. Ngan bari ngigel. Kumaha ieu teh? Atuh bieu we nu bieu ge hese mana emang mun hayang dibikeun. Kumaha ngigelna? Pokona mah sakali dibejaan kudu apal bari ngigel ngarah hayang mantap mah. Oh, bari ngigel. Heeh. Cing nyobaan ka aing pecakan sakali mah. Oh. Jang jawokan nya. Jang jawokan lah kumaha? Nya jawokanana. Ah, kumaha cing? Jayanti. Ah, sakit. Sakit. Jayanti. Aya deui. Kumaha deui? Ngaitkeun jang di pasini. Eta. Eta. Ngaitkeun kumaha ngaitkeun? Teu bisa diulangi. Apa? Jayanti ngaitkeun kanu popoean. Jadi kanu popoean. Ah, ieu sakali ah. Kumaha jeung poho deui teh. Jayanti ngaitkeun jang di pasini. Jang Jipasini. Oh, nah, terus sok langsung bisa. Ngan kudu ngan mun hayang paten kudu bari ngigel. Ulah era. Ulah era. Jayanti ngaitkeun jang Jipasini. Ayo masuk. Bisa cing tingali atuh sok gitu. Mana Bang? Ah, iya. Tingali, tingali tuh. Ieu hirup sorangan. Tuh. Eh.